Ah, nah, udah sih. Di elemen suara sepatu begini. NTX Productions. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui di channel Erik Gesae. Ayeuna urang bade ngarobih ieu jabing rahwana anu tadina klasik ieu jadi hoyong ngarucuk kitu bro nya. Ieu teh salah tangkap SIM kuring ngadamelna sareng henteu ningal foto kitu. Jeung si konsumen teh hoyong dikieukeun kitu nya palawargi sadayana. Rek SIM kuring kadon diklasikeun panginten jabingna ayeuna di robih deui jadi di tempel margi upami ngadamel deui lami kitu tah nya ayeuna tuh SIM kuring diakalan di ieu panginten di ieu tapi insyaallah aman pokona mah kitu nya ieu baik sok. Jadi orang di tetap bade promosi channel YouTube channel nu anu name Arasub kitunya. Tong hilap di subscribe channel RG saya, di share oge kitunya, di share, di like, di komen gitunya. Mangga kasadayana pokona mah SIM kuring ieu ngarobih nyaeta jabing rahwana, rahwana totopo gitunya. Kasadayana pokona mah like, komen, share, subscribe. Ancur lebur papan kari tulis akang teh yakin muamak jeung mundur sasi kunyingka satu nyang beas
walan dia balaan pabalatak alengka palang siang. Tapi parendene itu memang genteng-genteng ulah potong. Kalayan kula muar nyingkas satunjang beas herama. Uwedei jama anu gagah sakti mandra guna lintang tikau.